Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duka dukuh, duka pare ngalana di balasuhan. Duka tarunduh, duka nungtut sarare nungajawab salam sorakna rada ewehan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daun awi, daun gedang ngalana dipartikan manawi keur harudang coba sorakna rada tarikan. Siap? Siap. Melak jati sisi leuweung di cedoran make cai bisi tadi keur malaweung ajaran sakali deui. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nunda laung nakaramba para bahayam ngacacempeh lu dariuk cukup loba hayatal nunga jawab salamna tetamat kabe. Araya, ibu ayah, bu ayah, bu ayah. Hei AAMC, AMC coba kita potkan ke. Itu lanjut masih siap kena kena geus meunang engkes geus meunang engkes maju barali pracarici ieu PRT sangun abdi bakal kebagian engkes moal. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala syamsil mursalin. Pas atur re, atur rena, repeh rena, uya repeh, rendi repeh. Wassalatu wassalamu ala syamsil mursalin. Wa komarin nabiyyin wa sidratil muntahal arifin. Sayyidina wa maulana Muhammadin. Dari kerdibagi engkes mariwe rame giliran nyebut Nabi Muhammad rehe sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minas syaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Al aya sadaqallahu al adzim wallahu a'lam bi muradi. Wa qala nabi sallallahu alaihi wasallam, innama bu'istu li utammima makarimal akhlaq. Al hadis sadaqallahu al adzim wa sadaqa rasulukun nabiyul karim wa nahnu ala dalika minasyahidina wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Daripada tengah bagian engkes gitu murahnya. Nah, cici ngapikin tengah bagian engkes ke protes. Alhamdulillahi Rabbil Amin. Mual obah bubuka jemuk dada waktu kesejam setengah 12. Hampura abdi tara biasa naik wayah kil. Apunten kakak ajengan Hendi bilih abdi ceramahna teu ila. Tapi omat ulah tepikeun kangurangan kontrak. Da datang mages kita tadi nyadieukeun acara naruka pisan. Can kaselan bunga caprakna MC, ku ngahaluangna kori, ku sambutan-sambutan,
Eta teh salah jeung ulah disalahkeun. Ari nu salah mah istilah, ari nu balik disebut poko, ari diteuneun pangpanurina. Poko-pokona naon? Bapak pangpanurina mah cikokocok geus dikobok ku tujuh likur urang. Tapi luar biasa urang cangkeuteukeun. Arane ngaran teh. Urang cangkeuteukeun. Ieu mun di satengah 12 ge masih teneh kompak jiga na ieu jamaahna aya 20.000 mah jeung nu teu hadir. Darawang sadayana Ibu. Bahasa Banten Makassar calageur. Darawang. Aya nu diukna bari nyang hunyar. Aya. Anu sila aya. Aya. Nu embok aya. Aya. Nu teu boga duit aya. Aya. Allah beri bagi tarik. Boga hutang aya. Kalau nyata mereka kalau beki bedas, mudah-mudahan boga hutang barokah ngaji sila lunas. Amin. Nu aminah tarik berarti nu gede. Tanagana ojo hutang. Kasep sura ka batur si aja. Boga ceun boga hutang gede teh. Nu dipihormat pengatur waktu, penjajab acara, master of ceremony, nukolot sekibutna protokol. Hei, eta pamuda eta naon sih mencet ke cincin mayor, para alim ulama, para ajengan, utara kakak baru diajeng-ajeng, dinariungan utami, para kiai, utara pakiai, kiai jeng batu rasalamah cai. Kasepuhan dia. Naon ieu teh Ibu masjid pasantren? Masjid. Masjid naon? Masjid Al-Furqan. Sesepuh pasantren, sesepuh Masjid Al-Furqan. Terutami ingkang rai kersana Kang Ajengan Rendi. Anjeunna saalma mater saalumni ti Pondok Pesantren Miftahul Huda. Doakeun mudah-mudahan Kang Ajengan Rendi sok dukung ku sadayana urang dieu. Da teh neng ema teh mumbara asalna ti Banjar jigjig ka dieu meuli jauh pisan. Abdi ogenan meuli kacape euceuk komo ka dieu keun jalan meuli butut. Malangsa. Duakeun ibu teh abdi teh geus jadi presiden. Amin. Amin atuh. Amin. Pokona mah janji amun abdi jadi presiden kacangkeuteukeun jalan rek lihot ni kabeh ku abdi. Amin. Bahkan moal kagok abdi mamun abdi jadi presiden RT Sunan ku abdi rek diangkat jadi menteri agama. Amin. Jurusan pertahlilan. Oh, itu sanun. Oh, jadi sunan. Oh. Iya, hari ngaji jangka harga sok palelo. Jabaritas ngaji teh sok capek lamun teh dibere. Berkat teh geus rarewa we ka ditu teh. Engkes ngaji ge mah kakarek abdi mah da leceuk. Naon bahasa engkes? Doakan ibu para kiai, para ajengan, nabil usus ingkang rai, kang ajengan hendi, singgi panjang ke diusuhannya. Amin. Amin, anak tua cek, unang etan itu, amin juga nukul kang ajengan hendi, siya. Amin. Tadi, munara kilain ayuna. Doakan kang ajengan hendi, singgi panjang ke diusuhannya. Amin. Dan keeng, atu lamun dicangketekun, kaya ajengan keeng, lamun dicangketekun, kaya kiai. Mata kaki ngadua kalau tiya Allah panjang ke Yusuf para ajengan para kiai da urang butuh kene ku ilmu na daripada kulu ajengan mau tipayun ma mali kene Pak RT heula. Iya tuh cek ulah ucun ngajurung ken mawat da mesin di jurung-jurung mesin di ayang-ayang mesin di mung-mung ya cek waktu nama mau aja cek mung bu. Oh, mau dipayung abdi ibu kade marahot moal. Amin. Saka tuh gerah wasa yuna. Amin. Kalo kes ibut bade. Mau dipihormat kuku lemur papayung masyarakat. Dikawit anu panganapna Bapak RT, Bapak RW, Bapak Kepala Desa, Bapak Camat, muteri catur terhormat. Dati asa diminci hiji-hijina dati abdi tete apa ibu orang dia. Intina nu hadir di dia mudah-mudahan sadayana aya dina ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin. Jamaah sadayana para panitia, adik-adik, para pemudi, para pemuda,
Alhamdulillah tamu da urang dieu mah geuning daraek ngaji alhamdulillah. Insyaallah dicangkeuteukeun moal aya pamuda anu badung, moal aya pamuda anu minum-minuman keras. Whisky, brandy, mensel, KTA, KTI, topi miring, Jennifer, PBKP, LBM, Pelangi Ngedang, di Dalahar. Awas para pamuda yang namanya minuman keras, boro-boro loba, saeutik anger hukum nahar. Hukum nahar. Narkoba, no. Bala-bala, yes. Singkong pangatuh, narkoba, no. Bala-bala, yes. Koplosan, no. Kokosan, yes. Jablay, no. Janda, ngajina ulah di lami-lami da geus jam 11:30 leuwi mesin dilila-lila ge kurang cangkeuteukeun moal diarapalkeun ieu tadi ge Pak Ustaz di payun penceramah Kiai Bustami nu kadua Haji Aak Nurul Haji Aak Muhibah Nur SH seueur huis dari Kabupaten Pangandaran sana Tasikmalaya ceuk asli Tasik cuman domisili ngumbara di Pangandaran dikersakeun abdi diundang ku Kang Ajengan Hendi da kuduna mah penting ayeuna teh ngaji abdi jadwal teh di Karawang geuning teh ieu di Karawang dipikir-pikir nepak karang rek naon da Karawang da eueuh nu ngonang Bu, Ibu, iya teh pangajian naon? Hei, kembali dia, iya teh pangajian naon? Aneh, gini nunga jawab dia lolo bana awewe wae. Teh nubel dia gerabak bapak-bapak, lo kamu anu bebetet pager. Maka salam dia abdi kita tadi dateng ngejawab kalau Allah oke melong dia nubobo. Sholat kita tadi anger nu kompak nu tadi teh awe. Teu aneh meureun ngajinya. Di mana-mana ge semarak suasana lain ku lalaki tapi ku awe. Nu angkat ngaji ka dieu oge lolobana. Awe. Nu ganeng dina pangajian. Awe. Nu sok riweuh ku pakean. Awe. Nu sok manyun lamun salati teu boga duit. Awe. Nu sok nganyuk karena bebeja ka salati. Awe. Mangkat dina neraka. Cincin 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 c
susuan gane. Kuniang aja mah nyaring ginyil mudak teh aja maginya kana pepentel susu aja. Geus mudak rehe kapan bapana gogoakan. Cepokana ge karena dasi akan segera basi.
Bayang penting aji. Geng diuk dina kursi ka ditu as. Asa jadi tukang cukur. Atur-atur sieu ocok bari badan deui. Bohong ka tuh asa ka kawin kun deui. Allah lamun aya majak layan hiji deui. Aya teh kursi teh dua aneun. Dibere larutan penyegar sapa kitu. Jiga nu keur barusuh. Yakin ibu kadieu sadayana ge ieu teh aya naon aya tuju. Eta ibu dibere engkes eceun mere engkes juga kadieu. Hah? Teu sugeun teh barang bawang ge dibagikeun deui. Donatur para donatur yang luar biasa tos barang geus nyumbangkeun harta tenagana sadayana di khusus Bos Yayan, Bapak Joni Jaya Tenda. Berarti ieu teh tenda teh nu Pak Joni merenya. Bapak RT Sanun, Bapak Guru Dede, Bapak Komandan Narmin, Bapak BPD Rohman, iya khusus donatur disebat umum sadayana, masihkan kana muludan, masihkan kana pangajian, nyodakokkan yakin mama tak kurangan. Balyazgad, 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 ku Allah bakal ditambah-tambah. Amin. Ya Rabbah. Amin. Ibu ikhlas ke dia? Ikhlas. Bapak Ridho ke dia? Cicing bapak. Kece ridho ka dia? Ridho. Kece ikhlas ka dia? Ikhlas. Akang ridho ka dia? Ayo sohan lo baca. Bapak ridho ka dia? Kalau kok. Bareng naon ibu ka dia? Kece rek naon ka dia? Pangaji, pangaos, harga angkat karena pengajian aja kulit dojeng ikhlas angkat kan dia timimiti tadi akan ngalengkakan kita sampean kupatkan dua pandangan memehan jogan ayat tempat awakus nyatet ka ibu jeng ka bapak nu angkat karena pengajian kaya kaya ibu jeng bapak ke ngapah jalan kasur luar jadi lamun aja ini karena pengajian ya teh aja ke menuju kasur gak bapak ini karena pengawasan menuju kasur ka mana mah eceu jalan ka Jogja ka dia emang Mang Sunan ka paling wetan hah sanon cicing eceu salah sakit teh mun molotot ka mana mah ibi jalan kasur ka dia pangandaran derido lamun abdi ecek nyebut kitu jauh dijungjung ka dieu ecek karena aya mu balik tilu jauh sementara lamun mingguan di dieu ngan kukur sakuluh kurang aya naon eta di tengah Andin kenapa Andin
Ayo Andin. Oh itu si Andin belum kebagian enkes. Itu si Ayang Kiki yang kebagian enkes. Bu, lanjut. Yakin ibu kadia tadi paksa ku panitia? Benar? Benar. Yakin? Yakin. Ayah mau maksa ente? Kunaon atuh kadia? Maksa. Tong dianggap ayah barang tersabara masalah tersapira. Maksa ke itu adalah modal secara dohiriah untuk orang menuju ke surga. Ini kalau pengajian yakin ia semua dasarnya maksa. Ibu lamun teu maksakeun atuh da mikir mereng ajeun ka di imah aya TV tinggaleun hanca lalajoanan ikatan cinta ka ramena. Ajeun. Abdi mah nyeri hate kamari rumah tangga teh hampir ajeun cerai jeung salaki. Salaki abdi hayangan ka si Elsa. Nyeri hate ajeun. Namun teu si Elsa na dipenjara can ka luar. Pan dijatuhkan hukuman 5 tahun 9 bulan si Elsa teh karena ngabunuh si Roy. Tadi nama si Elsa teh mitnah ka si Andin. Si Andin udah dijebloskeun ka penjara dipitnah ku si Elsa. Selingkuh jeung si Roy tuluy hamil boga budak. Padahal lain eta mah budak asli ti si Nino. Minta sorga si Elsa hayangan ka si Nino. Eta teh. Akhirnya mah cerai si Andin teh si Andin asup ka penjara si Nino kawin ka si Elsa. Dan hukum karma berlaku. Alina si Elsa yang dipenjara ada bukti fakta jelas aja mengabunuh si Rote si Elsa kapangi ku si Miss Olivia. Saksina si Elsa teh kerugut ke rasa hidup asina jerona teh baju na urut ngabunuh si Roy. Puas ayo teh dipenjara nate balik kena hamil balik budak nate lain ke si Nino menang selingkuh di si Riki teh. Yurik sinetron mas seri sok ibu lajo sinetron eta. Alhamdulillah abdi macan pernah salaki nu osok mangabdi sok pilu maturan. Ieu atuh keun beul cenah teu doraka ieu teu boga ti pintu sok kutu boga duit maroli da teu haram ieu ceuk naon beuli TV teu di lalajoan ngan ukur dijubrukeun dina luhureun lomari jadi hiasan lomari setel TV teu doraka TV teu salah nu salah lain TV na tapi jelema nu ngagunakeun TV lain mana dah oh TV nu merek nana ceuk. Bu iya abdi bari ningali heula ka dieu kapengker ieu karuna nu ngadamel sepanduk panitia memperingati Maulid Nabi Muhammad. Tong ditamahan Muhammad Saw. Kapan aja lagi Saw? Memperingati Maulid Nabi Muhammad Saw. Jadikan Maulid Nabi Muhammad Saw sebagai naon di tahalangan ku kursi. Bu, jadikan kita akhlak kita sebagai suri tauladan bagi junjungan Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi. Tadi diri tupangin jeng ini jeng aki-aki ditanya ku abdi abah rek ka mana rek muludan nini bade ka mana bade muludan ari di dieu maulid ari si nini nyebut muludan jeng aneh ari kana pangajian muludan jeng kana pangajian mingguan sok beda eta jelema daratangna si aki-aki si abah-abah angkat kana pangajian mingguan masuk make sarung kali-kali tadi si abah rek ini kana pangajian muludan meuli make celana panjang bari badan teuing ditalian ku rapia nini dasar nini jaman now jaman now cenah ini kana pangajian mingguan eta si nini biasa sok make sarung ke jeung samping kari-kari kana muludan mah da eta si nini rek ningali hadroh jeung genyering meuning ka si nini make calana legging teu ngingetkeun eta bitis si nini geus diga suling tinggal tulang kurang daging akhirna si nini dikoet ku anak kucing dikoet ku anak kucing opa ceuk dikoet ku Oh,
lima nya cu. Atau aku salah tiga sakapun mau malam Jumat di teangan dari tekapangi pagi. Maka susu pamajikan kemana cu. Terus bau telongin pake nyumput gak kelek. Bikin nyot kalah nyelam nah hundu. Dan gue bapak itu ada hal masa urat. Masuk di poyok. Akang. Gak roba aja gara-gara akang gitu deh. Gue mau cina pamajikan jadi bonang kalak susu nampu ya. Tidak cepet kenal. Celana lepet kegeleng anjing. Tapi alhamdulillah Ece man Ece tidak buat memakai lejingnya. Takut begitu Ece. Pulang lejing ngumpul dipakai. Naik motor pakai baju setelan BLD. Buja liat dunia. Bumuna lurah, luhur sabulah. Karena bupati buka paha tinggi-tinggi. Napok, minabu motor. Bunyur deng, bujur lalu lamun mulus. Hapur tamat kebujur-bujur. Sinalo segede kadal kaciri. Kemukia nutup orat alhamdulillah. Ciri kurang cantik tutup masarolehah. Gering darek kita riung sekalian ke pengajian mah. Pada balik di rumah tiung kain lagi harudang. Pasti dekat kalimatnya di alung. Ararat. Bayung. Cik ibu lamun awewe di tiung wai alus enggak. Tuh, tuh alus pir aku ke di keramas di tiung. Ya Allah ya Rabbi Ece karena pengajian mulu dan nomeni aneh. Dari ia jauh ni, padahal Ece teh jauh ti imah. Ece kadiat na motor atau lompang. Jauh dek. Capek dek. Ada apa? Pasti ada tujuan Ece. Tak mungkin jauh di jug-jug angan di teang. Mapai jalan. Nga jug-jug kaliji. Budak ayo mau ngarang karun aja mah pasti ampal. Haji Darso teh lagu mapai mapai jalan sadapat. Ngan Haji Darso teh geus maot, maot teh dadakan tegering heula lain ku corona da can aya corona harita mah. Kunaon Haji Darso maot na dadakan tegering heula? Menurut dokter penelitian dokter si horeng Haji Darso mah maot teh capeun mapai mapai jalan sadapat. Pengalaman itu dah Haji Darso mah dicari kantong mapai mapai jalan satapak kalah naik karena tanyakan burang-burang. Mereka mana Haji Darso rek nyusul ke Bogor jauh cina mawar naon mawar bodas tenepi yes Haji Darso teh mapai mapai jalan satapak neang mawar bodas teh tadi itu akhirnya Darso kagoler dina amparan sajadah. Bu kurang ti imak kade teh aya naon atuh bapak ti imak kade mah di jauh-jauh ieu para donatur berkorban para panitia berkorban hayang sukses acara yakin dan pasti-pasti ada tujuan apa tujuannya naon dorongannya naon motivasinya ieu sadaya karena ada anugerah ti Allah naon anugerah eta nya eta mahabbah naon bu kompak sebentar aku mau jelamak di dia ternyata lu ngaji teh gini ayah juri gitu ih kapan air jelamak mau ngaji teh dinu caang air juri gua dinu jadi lama nanggu dinu kuete itu ngarana nyumput kecuali juri kesokan maknya juri kope ya juri pacara arah nudut gitu bu. Yang hilang selamanya.
panas ka. Katempuhan. Sapa dia? Kaya kapalipayon kan, man. So, iya kuasi pun ng kapalipayon kan. Sugan man, naroon na ni kuasi yan iyo. Kali ka rin kan, man. Terus. Mungkulun kan, kurang mundur. So, man, saya ito, ini sana. Minta turun, siap? Siap. Aduh! Mau kita mulai kopel? Pilih-pilih? Aduh! Masalah lanjut. Limas yang hiji-hiji lah kita tanda. Yo, cek injin cata di kuka dia. Ini lupa gawe ngatain. Nama rekti senantun. Amang kita kuap di cincin di dia. Nampaknya? Mohon pokok nama amang mah. Belum ayo nanti mendapatkan ugrah. Nga reming jenur gulis. Nga iya kami musim lah. Nga reming jenur aki-aki. Narmin S. Atau biasa namanya Narmin. Bapak-bapak enggak? Aduh, butuh. Narmin S. Motor namanya Anyuk Storan. Kecil Pak Narmin. Mudah-mudahan pengabdian Pak Narmin sini tempi kuala subhanahu wa ta'ala. Amin atau cok? Masih berapa tahun jadi limas? 20 tahun. Allah mak bakas tahun di dalam lantai. Sabara gaji masih bulan bukan min? 150,000. Ada bangar min ulah karena gaji ulah karena buruh. Nungurukan anu abadi magus di Allah subhanahu wa ta'ala. Coba masuk sistem ayam ini kecil dari abdi reguler di Mang Narmin. Memprotes. Bu, ibu cinta kagang jeng Nabi Muhammad? Cinta. Jawab, ibu cinta ke Nabi Muhammad? Cinta. Sekalipun yang bilang cinta itu adalah istri yang punya suami. Kesianan dicarikan kusalaki rasa hadian salaki nabak langkung sana segede baduk. Kesianan ibu nyebut cinta ke kanjeng Nabi sahadian salaki nak jangkung pada gedah jeger. Bu, ibu nyebut cinta ke kanjeng Nabi sian ke kusalaki cemburuan. Abdi badai narus ke akang kang. Kamang Narmin lah itulah deket. Di sisi itu mengolai menyerah. Mang Narmin, lamun kamajikan Mang Narmin cinta ke Nabi Muhammad, Mang Narmin rekti muruk mah. Mual. Sungguh tidak punya perasaan. Kalau cinta sudah bersemi cacing tanah, eta bubur keringanan besok. Gara-gara ngarenin jenuh gue sabuk jadi besok. Buka bolang ke. Aduh, ojek jalan menikmat ya Allah. Tuman biasa merenyuk kalai bila porsi nukio. Pilih mati nyamangnya. Mang naon jadi teh? Narmin. Narmin, sudah jika itu budak. Budak Mang Narmin sudah jika. Bukit anak. Dua, kata deketin. Anak Mang Narmin sudah.
anak punya 8. Buku lo banyak. Hebat, mau ngarmin ibadah terus. Lumayan. Mau ngarmin SD kurang canggih tuh, Kurt? Kurang canggih, kan? Canggih, kan? Pak Majikan, Sabriji? Pak Majikan, bogoh karunnya. Berarti itu bogoh. Bogoh mantep. Bogoh mantep karunnya. Bagus, bagus. Kalau Bang Narmin nyebut bogoh kene ka pengajian, bohong, modus hoax. Nu aya namanya. Nu aya mah ngabukur karu. Sok dapun bogoh mah Bang Narmin ka pengajian aturin naon bogoh kenana. Amak geus dalapan mah awak geus peak mun Bang Narmin nya. Bogoh. Bogoh. Kamu mau lalu wajib.
kadiwati geus daya lain ku setan. Museh. Eh. Eh setan. Bu. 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 Ayeuna kasalaki ibu gegedena bogohnya. Gegedena cinta atawa karunya? Karunya. Karunya ngacan maut mamah dikubur saya ide. Mang Narmin kakak pamajikan ayeuna gegedena cinta bogoh atawa karunya? Karunya. Karunya. Sok sing karunya Mang Narmin tinggalin pamajikan mah digawe teh pulang 24 jam. Berang nyamel tipeti. Berang nutu tipeti. Sok terlambang narengin pamajikan karena huapan budak. Terocot budak temodol. Kesalakin agak, maka budak ngising. Riwul irung ramah karena huap. Bila anu nak huap budak, bagi kurang omeh di mama. Diurus. Aku menipa belit dengan pamajikan di tempat tuhu ngupun sangu, nukain sangu pentai. Rengah huapun sangu, rengah alung pentai. Pabelit sangu di alung pentai di huapun. Ya Allah, ya Rabbi, cak yakin labun bogok kakak Kanjeng Nabi kesian ku salaki. Mang Narmin labun biwati beki cinta kakak Kanjeng Nabi, yakin Mang Narmin moal nyerekan? Moal, moal. Ayo matuh bareng Mang Narmin. Kabayang mun biwati keur mistikan biwati keur nyeseuk, ka kuping ku Mang Narmin biwati mistikan urang 2 jam, cek biwati teh, ya Habibi, oh Muhammad, ya Habibi. Meunang 2 jam pamajikan Mang Narmin kikituan. Oh kasihku, ya Muhammad, biwati kikituan kanyawan ku Mang Narmin rek dicerekan moal. Dicerekan. Tapi lamun Mang Narmin ningali biwati teh ceuk keur nyanggu keur nyisikan, nyisikan naon? Beas. Eta ceuk teh keur nyisikan teh lain ya Habibi, oh Muhammad. Eta sabalikna anu dipanggil lain Kangjeng Nabi. Nu disapa lain apa Nabi? Ibu keur nyisikan. Oh Muhyiddin. Ya Muhyiddin. Kanyahuan ku salaki ditalapung. Siya rumah tangga yang sahaya Muhyiddin, Muhyiddin. Ali salaki mana kekuling atau si Muhyiddin. Dan lain Nabi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pasti iya sanaya kadia aja. Dorongan anu utama, motivasi ujar utama para donatur diwati hayat rasa mahabbah cinta ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ya Nabi anu bade arui sing ditaro dak juri. Bu. Mang Narmin ieu teh masih naon nomina? Kebola, ditu apa buat ka mesin? Heula, heula.
kasih iman. Iya masih tahu ya ini ya. Al-Qur'an. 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 Ya Abi dari doa lamun ayeuna para pemuda lamun bapak-bapak mengingat mengenang akan perjuangan Kanjeng Nabi tapi ibadah Nabi Allah mulia Kanjeng Nabi teu bisa dituturkeun. Bu. Kompak di dia bapak-bapak murid aya 1000 mah jiga aja butuh hadir mah. Muka di dia nu masjid di Al-Qur'an bakal nu berjamaah nu bakal sakieu mah subuh. Moal. Bakal sakieu moal. Cik ieu di masjid Al-Qur'an anu berjamaah lolobana nu sok nu kolot nu ora. Pamuda anu laki-laki? Laki. Ieu Bang Narman osok tara mangarengan berjamaah. Asok alhamdulillah. Kunci Bang Darmin ayam barokah hirup pada Allah baik diwati sholat ber di mana sholat mak Bang Darmin mumpung Bang Darmin hirup sing baik kemana sholat kemana atau ke masjid ke masjid ada boro-boro nu hirup kudu ka masjid Bang Darmin anu maut oge anu akhir masuk dibawa ka Satapak. Sok ngapain mapai jalan. Satapak. Ngajuk-juk ka hiji. Lembur. Masjid. Sedang kali bang. Dengaran saya capek. Nah sabab ayah apa maksudan. Rek naon bang ngarmin lamun ke masjid tujuan. Dari sholat. Berjamaah. Hujan angin dor-dor gelap. Ukur payung nungiuhan. Najan poek bari leueur teu panguli kajeun sok Mang Darmin mangkong kurang dagang mangkong kurang sehat salagi ayeuna Mang Darmin ayeuna mampu sampean dilengkangkeun ka masjid wios leueur kajeun teuing poek kajeun teuing hujan lamun poek mawa naon lamun poek mawa naon belor belor teu ngocok bangku bangku kalake bahasa di dieu lamun poek mawa hujan make maksakeun ini ka masjid kompak manarin maksakeun ini ka masjid manarin cik lamun hujan di payung ka masjid alus teu alus teu alus tu nawe di luar maka ini payung mama ajaran heula teu mah kajebut alus ajaran heula manarin sorangan di payung di jero masjid. Karek kumaha cek masyarakat yakin Mang Darmin bisa kamu kelo agar itu kira halim Mas Narmin keningan yang mimpi kata keningan ikhle sorangan di bawah tuna di luar Mang Darmin sok ibu tong sombong ke Allah tiru akhlak mulia Kanjeng Nabi salidal ayah wat tawadu Nabi Muhammad mahu kesombong rendah hati bu bu ini aya nu beunghar sombong? Iya. Aya nu beunghar koret? Iya. Aya nu geus jadi haji koret? Iya. Nah, eta nu nemalan teu ngadong dolekan hari ka batur. Hari ka batur mah aja mah aya aya ari sorangan teu dipikirkeun, teu dirumasakeun, teu diragakeun. Acan ada urang mah teu sombong abohong, geuning eta boga kongkorong rada panjang diabaikeun ka luar baju. Dilaraan ka batur dibikeun handeu supaya nu kitu. Bulan bilang, duh emas kalungun gara-gara weh api-api anak natul enak lo babat babatur ini kama pengajian, aduh etan teko penah make naon yuk cincin 2 gram setengah mulai ayo weh sasalaman naon sombong boga ima gedong tong dipake sombong boga ima jangkung tong dipake adikung boga ima luhur tong dipake kumul luhur Mang Narmin daka bege etan te titipan ti Gusti yuk manikene mang paat ibadah ka Gusti Allah ka dunia maka bege moal dibawa maut apa
kita bawa mati, mau nu bakal dibawa maut kumang narungin awak deui iwati aman kuata aman urang dan nu maut oge urang lain soleh mang narungin mah bae amal perbuah nu dicanak mah amal urang lamun teu jeung maut mawa amal soleh ke soleh maut rek mawa amal saha mah soleh yang mah bawa anjeun. Apalagi namanya sakurangi mau ngarumin apa untuk Kanjeng Nabi anu Muhammad jenengan Arab Kures nabang sana geswelak iya maulud maulid muludan saruak ini muludan tina maulud anu dilahirkan isi makul naunu dimaksud di dia muludan maulud maulid peristiwa nu terjadi dina bulan Rabiul Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan tepatnya di kota Mekah tanggalna kompak bulana Rabiul Awal tahunna poe na poe Senin. Jadi Mang Narmin Nabi Muhammad teh dilahirkeunana poe naon? Poe Senin tahunna taun Gajah tanggalna 12 bulan Rabiul jadi cuma di awal Rabiul awal jadi simpul nah jawab ku salaria Nabi Muhammad dilahirkeun anu Rabiul awal mah bulanna 12 mah tanggalna Senen poe na mun ditaros kira Nabi Muhammad lahirna jawab baheula. Cicing-cicing, gue mau dotong demo. Kira Nabi Muhammad lahirnya? Sabab Nabi Muhammad Mang Narmin lain dilahirkan dina bulan Rabiul Awal nu ayeuna, lain dilahirkan dina bulan Rabiul Awal tahun kamari. Nabi Muhammad dilahirkan dina bulan Rabiul Awal. Bu yakin ecek mau kasih jeung salaki lamun urang cinta ka Kanjeng Nabi? Mual, tapi makin tambah, makin cinta kakang jenab jeung salaki. Makin dekat rahmat dan barokah syafaat di Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Ari aja jeung salaki sok pasaya dara. Mang Narmin jeung Diwati sok karere omong dara. Biasa bae. Karere omong mah dara, Mang Narmin teh nya. Pasaya dara daerah ku anakan lamun aya kapusing teh dilampiaskeun teh ku hidup pagede-gede nya. Mang Narmin di dapur tut. Termal ku pemajikan ngeprek terojol kanan ngebrot ya Allah wajar manusiawi pas ya masuk abdi oge aja kamu kamari mah ampir rumah tangga diambang perceraian jadi hati kang ajengan Hendi abdi ku salaki yang namanya ku suami aja carekan pemajikan hati pemajikan mah hati awe mah lemah dicarekan di pelototan komo ya masalaki maka salamu itu nebalan jadi hati Assalamualaikum. Abi balik pengajian di daerah Bayah. Bentar gini kan Bayah tanya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Geus malah hade ku disampeurkeun. Ampeurkeun. Ku naon? Teu geuning meuni manyun wae. Mama maca salam teu nemalan. Teu nemal. Hayong larutan mung. Hayong si kopi mung. Hayong naon atuh hayong nenen teu aya. Ieu teh ngawarkeun eta teh. Sok ayeuna eceung balik ngaji. Bapak bade mama meuhela bade meme meuhela. Hayang cium tarang salaki teh eceung balik ngaji teh amalkeun. Nyium tarang salaki eta teh akur jeung nyium Hajar Aswad benda surga batu hideung. Mun ibu ka Mekah nyium Hajar Aswad bakal dikasurgakeun ku Allah jeung Hajar Aswad. Matak balik ka dieu salaki teh ringkus sukuna talian leuleuna. Goreng nya kasur cium tarangna. Kamu salakin hidung anak di Hajar Aswad. Tunggak gabah Diwati, kaya Diwati deh. Diwati nge uingaos naik nyium pipi mang Narmin, katanya aku jeng umroh sekali. Waktu ibu kamu kapan nanti? Ayah umroh.
lah tetangga abdi keur ngaji cek ajengan teh. Sawa ibu-ibu nu dayeung salatina balik ngaji aku jeung umroh sakali encan tamat ngaji ge urang mah geus balik ti heula. Ditanya ku balada bi urang rek ka mana rek umroh cenah. Sakalina teh rek jeung salatina urang ceuk. Datang ka imah teh ceuk eueuh salatina teh teu urang. Pete keur macul di sawah Mang Udin teh. Disusul ku di odah ka sawah Mang Udin boborowokan tina galengan sawah di odah. Bapak, bapak, aya naon umroh? Asa aing tadi sampur ke dia ku Mang Udin teh turun di odah kana kotakan sawah nyampur ke Mang Udin langsung diciuman menang 5 kali bolawok teh cek di odah alhamdulillah menang umroh 5 kali langsung dicagap terang di odah ku Mang Udin siatnya cager cager bapak kita ngamalkan menang pengajian cikene cek ajengan lamun mamang balik lagi dan nyium bapak atau jeung umroh oh atuh bapak ge hayang cenah Mang Udin teh loba omong nyium di odah menang 10 kali bari pinuh pulutak cek Mang Udin alhamdulillah menang 10 kali umroh. Pokoknya Mamang Narmin di situ apa jung di situ percaya susul ka Pangandaran poe harita diodah jeung Mang Udin eueuh nu teu apaleun geuleung saresa cinta karya Mang Udin jeung diodah ka lumroh di tengah sawah. Halo Mas Wali, Mas Wali Babari. Halo Mas Wali, Mas Wali Babari. Bu. Ya. Bu. Ya. Abdi pas saya jeung salat teu nyari ate. Kabaran nenen mu. Kunaon atuh ate bet baleut wae? Mama teh cape balik ngaji di Banten geus jauh. Bohong. Mama mah lain balik ngaji ieu. Geuning nyebut kitu. Mama mah teh sulin. Mana cenah balik ngaji di Banten biasa geus sok aya beas, aya caung, aya opa. Aya engkes nya teuing teu apa. Yeuh geus susul ka panitia. Hapunten PRT sanun. PRT nya geus sanun. Eta si urang salah kitu balik teh pedah teu mawa engkes jadi pasea. Tapi emang Mang Sanun anu biasa, iya Mang Sanun anu biasa tidak ketemu sok aya beas, aya engkes, aya cau, aya peuteuy nu biasa, iya mah nu biasa. Cen Mang Sanun mah teu biasa, nya biasa keun teh ayeuna. Abdi mah mau loba barang benta ka Mang Sanun ngan nya hape we ka RT Sanun, abdi balik ti dia tong nyieun pipasean jeung salaki kitu we. Nangis daripada abdi kudu pasea jeung salaki keneh ribut teh ayeuna jeung Mang Sanun. Halo Mas Sanun, Mas Sanun mah balik. Kadieu tarido eceut abdi mah sugan tujuan abdi ka dieu goreng abdi mah ka dieu teu niat rek neangan duit da abdi teu leungit duit tadi ieu geuning sahur ka ustad anu ti payun urang mah ka dieu teh hayang meunang amal eceut abdi balik dibere du duit eceut astagfirullah eta meuli molotot nyebut duit sih eceut jiga dukukur eceut aya masalah naon jeung abdi eta nyebut duit meuli molotot du eceut butuh kudu butuh ku duit. Butuh. Hah? Atau kaci banyak ojo yang ka surga yang ka neraka dua nana mana tuh kaci. Ojo milih dua milih duit. Nah, Mang Sanin, Mang Narmin milih dua milih duit. Milih dua. Milih itu milih dua duit. Oh itu duit aku sabi rek itu itu itu. Oh dah ojo ayo sama bohong aja hati mah pasti berbicara butuh duit. Ayeuna nama jelema jaman ayeuna mah rumah tangga ge aduh adem ayem tentrem harmonis beda aya duit aya pulus eulus eueuh pulus mampus aduh saki loba duit mah dipencetan dipangbeulikeun kongkolong ditawaran sandala bapak arik mah kundurang dibere goyang lagi goyang gayung eueuh we kongkolong mah dijual deui eueuh goyang mah tinggal gayung we wungkul ih amit-amit awewe ada uang abang tidak ada uang abang yuk ah syukuri wa nu aya nikmati anu manfaatkeun yuk teu akhlak mulia junjungan jujur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuk Mang Narmin urang ramekeun makmurkeun masjid Mang Narmin salaku limas ajak masyarakat ajak rahayat mumpung cager sing daek ka mana masjid da boro-boro nu cager kudu ka masjid anu geuring ge sing daek ieu ka ka dokter nu geuring mah geuring mah nya nu geuring di bawa-bawa ka masjid teh kitu teh atuh Mang Narmin geuring ngajiin pasien mah riweuh teh namung wae aja. Bu. Bu. Mang Narmin. Aduh, Mang Narmin ulah. Teh aya na teh ulah disombongkeun yuk salida aya urang tawadu. Allah mulia kan jeung Nabi, sombong kumaha ya naon nu matak di dibawa. Dunia mah kabeh ditinggal, nu bakal dicanak eueuh deui iwati amal. Ha, teh sok Mang Narmin
ngalamin maut ke jero kubur, di kubur menangin sorangan poek henteu. Poek. Tuh, apaleun geuning nu geus ngalaman di kubur mah. Berarti ieu mah ngalamin teh ririwa. Kuwi nu jenglong ka ririwa, ririwa. Mang Narmin ayeuna balik ka Jijung, Mang Narmin ka makam deui. Nabi Muhammad lahirnya di kota mana, Mang Narmin? Kota Madinah. Lahirnya? Kota Mekah. Kota Mekah. Wafatnya, kubusnya di mana? Di Madinah. Di makam kenanya di Madinah. Ai Mang Narmin rek di makam kan di mana? Tanungnya Mang Narmin nanya digolerkeun teu paru Bu. Da Mang Narmin tadina ku alo asalna diciptakeun tina tanung. Jadi ulah salah Mang Narmin mah bakal balik ka mana? Ka imah nu ge Mang Narmin nya eureuk kene kurang sakti. Oh, da kita ngiriwai. Rek ka tanung deui. Hayu Mang Narmin boga imah bet balik ka arek ngaliang kaos jangkrik. Ih. Makin cinta, makin banyak membaca sholawat. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Sok ka budak ibu didik usina cinta ka Allah, cinta ka Nabi, sing bisa maca sholawat, cinta Al-Qur'an. Biasa ibu ngadilik, nah ayah kang ajengan Hendi, kang ajengan Hendi, mah insya Allah luhur ku ilmu, eta teh umur masa anak pun abdi, ilmu masa luhurun abdi, luar biasa selama di huda ta'zim, nah ka guru, ka ece, ka akang di huda, biasa kita barokah ku ta'zim ka guru, kang ajengan Hendi, mah sok ibu ka kang ajengan Hendi, kentah budak sinanga raji, ayah budak ibu nu ayu na di pasantren ngaji di ajengan Hendi, ayah. Ayah, ayah budak ibu nu ayu na masih di SD, ayah. Juk atuh teang sina baralik da geus penting ayeuna teh baca. Ieu asam. Ih, atuh geura anu mah teh geura pikir heula. Tapi teh nanya aya budak ibu nu ayeuna mah si SD cek ibu aya kareang susuran geus sina baralik. Ayeuna mah lieur, lieur. Geus mah bener mah geus bener ka si dina ieu mah ieu mah bener. Oh, Bu. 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 Nitip abdi teh Ema di dia di pamumaran budak-budak betah istiqomah para santri kurang kali anu ngaraosna budak-budak singkarengi ilmu anu manfaat. Lain toh yang ibu dipanjangan da waktu na geus tengah satu atuh lain geus waktu na ngaji ayeuna mah ngan ayeuna tengahan peuting lungsurna doa istajabna ti Allah mustajabna doa urang diijabah ku Allah mudah-mudahan mu hadir di dia apapun yang kita mau diijabah ku Allah subhanahu wa taala sepanjang kahayang urang alus cek Allah subhanahu wa taala. Engga tong mah kaceung kata tuh jeung kapanit teh acan ngadoa amin tertib amin teh ilmu anu manfaat da jurig mah geus baralik ti geuna eceuk da jurig mah sieunan ku doa. Mang Narmin, Mang Narmin, Mang Narmin, ieu teh acara naon ngaranna? Maulud. Maulud teh adalah bade maulud, bade maulid, bade mauludan inti nama aya nu dilahirkeun buktina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahirna di kota Mekah, wafatna di Madinah tanggalna 12 bulan Rabiul Awal, poena poe Senin. Mang Narmin abdi bade naros saha Unda. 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 Ari ketua masjid di dia sesepuhna ajengana saha? Ustaz Hendi. Ustaz Hendi orang mana? Orang Cangkatekeun. Orang Cangkatekeun ari bojona urang mana? Orang lokasi. Orang Tasik. Oh, geulis teu? Lumayan. Ada. Ari ieu geureun Mang Hendi geulis teu?
kaya lima. Hiji. Sahadat. Dua. Sholat. Tilu. Bajakat. Opat. Puasa. Lima. Munga haji. Kamana? Lamun kawasa. Kamana munga haji teh? Mekah. Mekah. Benar jawabannya. Betul dan tepat. 100 ribu buat mana? Biwati, ingat namanya suami boga tanggung jawab dan kewajiban. Pangmelikeun sing minum eta biwati pangmelikeun cang. Sing kali mangarepin teh eta pangmelikeun cang. Cangcut. Madinah ini tabak bayi Mangarmin 50 ribu buat Mangarmin. Kasihkan kami wati ya. Mungkin dikasihkan kami wati di si dosa Mangarmin. Nah sesana belikan karena gunting kuku dan dari gunting kuku mata Mangarmin kuku terlihat. Astagfirullah dari urus ya. Tukar macul. Aduh kada diwati kena pepenek Mangarmin tanya. Di waktu itu wayah nggak maculoi maculoi, nggak tukang macul, ada mengalami tak kurang demi anak mamaji, besok lagi tak kuku tesing karomok sing larapi ulah hari berikutku, nggak sunat ke mengalmin di nak awak teh dijing ngeretan kuku, dua ngarapikan kumis, tak kumis teh ulah ramai di dar jembatan lehor. Itu tadi serapi kumis nama tilu sunat mersian bulu nama itu makarmin elek opat sunat mersian bulu sayang kodeng itu pun dilalaki dikerok mau diawet didudut didunyengan lima sunat dihitan makarmin terus dihitan nanti aja aduh acan ya apa oh sunat acan disi acan rek ditingali mungkin kubi wati sakit itu nukap pihak pun kira langgung dan punten kasadayana guna-guna di pengawasan agama pasir dalam barokahnya cipegir jalan cili melikupat di abonan kukejum kami maruling bulanu pengkawanan hatur nungun kasadayana para panitia hatur nungun kanu para muslimatur anu berkorban harta tenaga mudah-mudahan sejak tertabungan amal ibadah dihadapkan Allah subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal. Terima kasih untuk Mangarmin yang sudah setia menemani mudah-mudahan Mangarmin sehat sama mawasnya pengabdian ke masyarakat sini kami Allah subhanahu wa ta'ala hadan nampak wa iya Tuhan Ismail wallahu'l-muwafiq ilang wa mitari wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.